kabayan. Lahe es urang teuing. Eueuh pisan gawe nasi akangna. Malah ngara tutut atuh ka ditu jeung dengan sangu. Kemana galena? Ka ditu ka sawah. Lelebang masuk di sawah nu meunang ngagaru geura. Leos si kabayan lempang ka sawah sarta neangan sawah anu tos meunang ngagaru. Didinya katembong tututna loba lantaran caina herang. Jadi katembong kabeh. Tututna mah loba pati goletak. Tapi barang ditegas-tegas ku si kabayan, katembong ka langkong langit dina ciai sawah. Manehna ngarasa sian ningali sawah sakitu jerona, padahal mah sajangkal-jangkalan acan ge henteu jerona. Siga jero soteh ka langkang langit. Cek si kabayan dina jero pikirna. Itung. Ieu sawah jerona menika bina-bina. Kumaha dialana eta tutut teh? Lamun nepi ka teu beunang, ring era teuing ku situng. Tapi na eta tutut teh sok dialaan ku jalma. Dek, dilegetan bae ku aing. Geus kitu mah si kabayan reos ngalaleget. Barang geus menang dibelitkeun kana nyere, dijejeran ku awi panjang. Sabab pikirna rek ti kajauhan bae ngana tututna moal deket-deket sawah da sieun ti kacebur. Si kabayan ngadekul ngalegetan tutut meh sapoe jeput, tapi teu aya bebenanganana ngan ukur 1, 2 bae. Kitu oge lain benang ku leget. Benang sate lantaran ku kabeneran bae. Tutut keur calangap talapokna katapelan ku leget. Tuluy nyakop jadi benang. Lamun teu kitu mah luput moal bebenangan pisan. Sabab ari di jero cai mah eta leget teh teu daekeun apel. Komo deui tutut mah da aya leuleran. Di imah bari ngadagoan Nyi Iteung geus ngalas salam, sereh jeung koneng keur ngasakan tutut. Lantaran si kabayan can balik keneh bae, tuluy disusul ku Nyi Iteung ka sawah. Kasampak si kabayan keur ngalegetan tutut. Ih, kabayan. Nah ngalah tutut meni kudu dilegetan sagala. Kumaha atuh da sieun tika cebur akang. Dulu tuh tingali ku maneh. Maneh sakitu jerona. Tapi kakak tembong langit. Nyi Iteung bari keheuleuh si kabayan teh langsung disuntrungkan ka gebrus acrut ka sawah. Dede, et geuningan.